Ngeunah es krim teh euy, beurang kieu mah. Aing teh can ningali bebeb aing deui euy. Cager can ya euy. Kudu ditingali ieu. Mananya? Gang nanti ieu apa mananya euy? Ieu juga nama ah. Aduh, aing mah kudu loba moyan sigana ieu. Kerak cager kieu teh. Moyan ah. Aduh. Aduh. Duh, ieu mah kudu loba moyan ieu mah ieu usum panyakit weh kieu teh. Aduh, aing tapi ieu panas bae kieu. Ieu mah jeung mencegah virus kolorna. Eh, salah. Corona heueuh kita. Heueuh bener lah ieu mah aduh. Ieu panas kieu euy. Iya da imahna teh lamun salah mah warna biru catna teh. Bi punten Bi. Mangga, Jang. Oh, Oca. Assalamualaikum. Oca. Oh, mah. Iya aing keur moyan ih. Bebeb. Eh, kamu gitu dunia teh? Heuh, keur moyan aing. Ih, bebeb. Kana ieu tuh ih keur ngada. Eh, man aing keur moyan ieu. Naon atuh make moyan? Si sayang teh. Maafnya. Kamu geus cager, Beb? Alhamdulillah. Ya Allah. Make moyan atuh. Pan ieu loba-loba virus gitu enak usum penyakit nyeta. Virus naon maning? Naon sih virus naon pokon aing. Kalau corona apa kolorna nya? Kolor apa? Kalau kolor bawa asukannya. Beb, mau dititah diuk gitu. Heeh tuh buru tungguan heula. Urang ka jero heula nya. Iya nya. Heeh, ek minum naon? Cai teh, ek cikokobok apa naon? Cikoco we lah. Kok aing cai cubluk ya? Dong atuh cai. Cai naon cai asak? Cai asak atuh. Cai atah. Cai atah. Heeh, itu tungguan kadengar. Siap, Bebeb. Aduh, barukan boga bebeb teh rek mere cai atah. Emang aing naon nyeri beuting wae urang. Tapi poe ayeuna kesempatan kudu ngucapkeun perasaan aing ya nu yang udah lama terpendam ya. Kasih Oca arek ditarima syukur. Teu kudu eta mah kajeun lah gitu. Lila bebeb teh. Ya, Caira. Eh. Bener teh asak ieu. Heuh atuh cucu. Beb, meni amis kieu cai naon ieu, Beb? Gula, cai atuh cai nginum. Oh, cai bodas lagi ningali kamu ieu juga gara-garana ieu. Ih, emang manis aku mah. Beb, hampura heuh kamari teu ka dieu teu ngalongok. Euy, wah telat aing nunggu si cagur kakara ka dieu geura teu bawa nanaon deui. Atuh pan kamari balanya ka warung badag. Apa jeung si Baron dibawa kumaha balanjana? Ih, ambekna. Atuh ayeuna atuh hayu balanja deui. Warung bi eta geus nutup. Heeh. Belum kayak Warung badag deui. Urang jalan enak heuh. Jalan ke mana? Pan kamu geus cager, aku hayang ngajak kamu lelompangan deui. Mana udah dibawa deui ka kebon jagung ya. Oh, ya ge kieu keneh. Moal atuh. Ayo, ke tempat anu indah pokoknya seperti wajah kamu, Beb. Ih, masih. Atuh kamu geura mandi-mandi. Geus atuh geus mandi pan ari bieu moyan. Atuh ayo ah, urang berangkat keburu hujan. Heeh. Atuh geura dandan heula. Aku deket ya. Ya, yang cantik. Iya, pasti siap. Ah, pokoknya mah ayeuna kudu jadi ya. Ayo, ah. Masya Allah. Beb, iya kamu? Iya. Subhanallah, ya Allah, mereka gelis. Alhamdulillah. Nah, itu anak ke rumah asam bikin. Oh, teringat maut jadi we. Terus kamari teringat teh wilayahnya. Bener, kamu mah calon yang the best lah pokoknya. Iya. Ya, pada makan deh. Iya. Hari itulah deket ieu tangkal dukuh heuh, miisna. Ih, aing teu modal di Tapi jagoan di dieu. deui. Oh, Jagoannya ka warung heula. Meuli cai. Masih kehed sarbun nu kamari ngagawean aing ku aing dibaleskeun sia. Nya dibawa ulin teh ka tempat nu kieu. Ini teu modal pisan ka restoran. Ah, sia kamari ngagawean aing beunang ayeuna mah. Anjing. Ih, sia Ica. Cek aing teh si Sardun. Kumahan aing sia mah. Aduh. Kamari aing digawean ku si kehed Sardun make tiung hideung kos kieu sarua. Mah nya ya teh. Da ku aing mun ka mana budakna? Sia ka dieu saha? Sardun. Mana Sardunna? Ngomong nama ka warung ek balanja. Intip ku aing. Sarek di dieu janjian? Heeh, aing oge mah nyetik ah diga-daga nu kieu wae aing. Awas ya, tong bebeja aing bieu ka dieu. Oh. Ngintip aing. Oh, bae. Aduh, aing hampir modar aing capek. Ku aing beunang sia Sardun diintip. Di motor ku disumputkeun heula ya. Bebaskeun ku aing. Ah. Beb, hey beb. Naon beb, haus lin? Heuh, haus aing. Minum, minum. Ayo mana kamari ngagawean si Baron lain? Oh, kamari diheureun gunung kerah. Aing dicokek. Ah, si saha? Si Baron. Si Baron aing disangkana cenah maneh. Teu mikir si Baron bangun yang. Mana si Baron ayeuna? Tuh, maneh ini tangan maneh cenah. Aya di gebugan ya budak. Kan kamu minum budak. Oh, nya aduh. Jadi kamu benang impasna atuh beb. Oh, atuh mentakna geura. Waduh maaf. Sudah kamari we jenuh. Rek naon teh sabenerna ngajakan ka dieu teh? Sebenarnya mah aku teh yang ngomong ke kamu teh sesuatu yang di dalam lubuk hatiku yang paling dalam. Sebenarnya mah aku teh kieu ka kamu teh. Runten. Aing mah aya we gangguan teh. Ngomong sesuatu teh. Kieu aku teh ngomong. Ngomong naon geura? Ih, aing mah. Heeh, aku teh rek ngomong ka kamu teh. Eh, Dun. Naon sia teh eh? Masa gua yang ngomong nih. Haus aing euy. Haus lah tuh haus sih. Teh ngaganggu. Haus anu teh lo. Ya ah ieu kagok ke jadi ya. Capek aing Dun. Nyalapa teh bukan naon euy. Pade jeung awe mah tuh. Belum 5 menit. Iya bang, ayo bang. Bang, baiklah. Asik kehead. Si Ken bro batu itu aing. Lumayan eh. Jawang. Jangan. Makan ieu. Jawang nyana. Bener teh balik. Ih, aing loba gangguan beb. Beb, beb, kamu pindah ka dieu, beb. Bukan ka dieu mah. Mulai gangguan pindah mah. Mulai kesit kan dia ngomongnya. Loba gangguan. Iya beb, aku teh ngomong. Hati yang paling dalam tembusnya. Urang teh bogo ka kamu teh. Kamu daek teh jadi kabogoh aku. Heuh, daek. Naon naon, cek adenge? Daek. Serius? Heuh, serius daek. Ih. Bener? Heuh, bener ih. Oh, bener kamu kan dari mana? Bener, iya daek. Ya Allah. Allah, nuhun ya Allah. Tapi bener kan, Beb? Ah, benar. Eh. Si kayak Sardun tadi jangan burung gitu lompatan ho. Tah. Wah, edan ya budak juga na ya. Ya Allah. Bener, Beb? Ya bener ih. Ya Allah, ya Allah. Tapi janji kemarin, Beb. Iya janji. Sehidup semati maka selalu kamu, aku jaga kamu. Iyalah harus. Harus sejati. Saha wae anu ngaganggu pokona mah ku aku dihadapi Beb. Saha wae si Baron saha lah teu sieun. Mun si Baron ngaganggu aku berarti bukan baik di hadapan. Gampang si Baron mah ku aku lah ditinggal. Oh, no. Oh, jadi sia teh wani ka aing ayeuna mah. Aduh, aduh, aduh. Apakah kanan ya? Ya. Eh. Ya kemarin aku aing lain. Heueuh Ron. Aing mah. Geus lah maneh mah keur aing ulah ngaganggu lah pokona meuli rokok lah maneh jeung kopi jung. Aing keur bahagia ieu. Geus indit geus lah indit. Lumayan sih. Ya, Beb ya. Iya. Atas si ke. Eh, ulah. Oh, kayak ke bawa. Bawa dong, gampang aing. Meuli di Beb, saat lah. Pokokna mah. Iya, siap. Jangankan ke warung pokokna mah. Ka pasar hayu. Anu, warung bolong bolong. Iya. Itu apa teh? Supermarket. Supermarket. Oh, pokokna mah aya tangga jalan gitu. Oh, taraji, taraji. Eskalator non, eskalator. Nyau kamu mah. Oh iyalah kan aku mantan di kota. Hello. Beb, ayo udah tuh, bisa ya pulang. Kamu ya, yuk. Udah sore isi mana ya kan? Pegang. Ih, sekarang pegang. Pokoknya pantengin terus channel Budak Sunda, nu acan subscribe, geura subscribe, tong hilap like, komen, kritik dan saran membangunna. Pokoknya Budak Sunda ada pisan.